Bismillahirrahmanirrahim. Far'un ari eta hiji cabang masalah. Latasiru henteu jadi saha amatun amat. Firosan eta jadi kasur. Lisayidiha pikeun sayidna itu amat. Illa biwatin kajaba kalawan wati minhu ti itu sayid. Kubuliha dina kubulna itu amat. Kubul teh liang hareupna. Wayu'lamu sareng dikanyahokeun naon zalika itu wati. Bi ikrorihi kalawan ikrorna itu sayyid bihi kana itu wati. Au bibayyinatin atawa kalawan saksi. Fa iza waladat maka di mana-mana ngalahirkeun atawa anakan itu si amat. Lil imkani karena imkan min watihi tina watina itu sayyid. Sayyid tina watina itu sayyid waladan kana hiji anak lahiko tahmilu. Itu walad hu ka itu sayyid. Wa illam ya'tarib jeung sanajan henteu ngaku itu sayyid bihi ka itu walad. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Fin nafaqati tetep dina martelakeun napakah. Minal infaqi ari nafaqah teh eta dicokot dina lafad infaq. Wahua sareng ari itu infak teh eta al ikhroju ngaluarkeun. Yajibu wajib naon al muddu hiji mud sa'mudnya al ati anu bakal datang. Wama jeung perkara utipa anu diatapkeun itu ma alaihi kana itu al muddu kana itu sa'mud. Wajib li zaujatin pikeun hiji pamajikan walau amatan jeung sanajan eta amat wa maridotan jeung anu gering jeung eta anu gering. Makanat anu geus mikeun awakna jaujah minal istimtai tina ngalap suka biha ka itu zauja wa min nakliha jeung tina pindahna itu zauja haitsu sa'a sakumaha wae karepna itu si jauj atawa sakira-kira karepna itu si jauj inda amni toriki dina nalika aman di jalana wal maqasidi jeung tempat tujuanana walau biruku bibahrin jeung sanajan kalawan tumpak kendaraan laut golabat anu ngalindih pihi dina itu rukub teh naon assalamatu kasalametan pala tajibu maka henteu wajib itu nafaqoh bil aqdi kalawan sabab akad ilapan barina nyulayaan dil kodimi kana kaul kodimna Imam Syafi'i. Wa inna matajibu jeng pastina wajib itu nafakah bitamkini kalawan sabab tamkin atawa tamkin temikin dirina itu si jauzah yauman dina sapoe pa yauman tului dina sapoe. Sepoi ayana poi isu muntamkin bere muntetamkin tekudu wayu sodaku jeng dibenerken saha huwa itu si jawas biyaminihi kalawan sumpah na jawas fi adami tamkini dina hente miken awakna itu zaujah wahia bari ari itu zaujah teh eta fi adami nesuji tetep dina henteu nanusuj wal infaqi jeung napakahan alaiha ka itu si jauzah.